Halo guys. Ayeuna ieu urang aya di posisi di lapangan Bengpeng panas, guys. Tuh, lihatnya ya suasanana. Tuh, guys. Sok. Sok nu tos arasup, hatur nuhun. Ah, disaweri mah. Hatur nuhun pisan. Ah, aya nagaan, aduh, hatur nuhun, Bos. Tuh. Naonan maneh? Live, Bos, ningali ye. Tuh. Menang naon dina live eta teh? Ningali eta geus aya tah anak naga. Loba nu Saweran. maneh euy. Lobanya. Ngiluan live atuh, sugan we atuh urang ngiluan. Iya, babaturan, guys. Nah. Tuh. Jadi itu, naon itu tah? Naga deui euy. Anak naga. Heeh, lumayan bukan anak naga dua ge. Anak naga teh hijina teh sabaraha bener teh ya? Penasaran. Anak naga teh ayeuna teh mun teu salah mah asa 100 asa 200 euy, poho. Oh, nama sekitaran eta we. Sir. Atau lumayan euy, kuat dari beunghar kitu mah. Ah, nya aneh menang 10 naga oge. Oh, mau atuh. Ayeuna we anak naga kali 1 dolar ge geus sabaraha, 15.000 meureun nya. Ya hitung we atuh meureunna. Jang kopi-kopi wae mah gitu mah. Geus ngomong geus menang 10 naga leuwih mah. Tenang jeung urang mah. Kepo nama sekitar sorean lah. Siap Urang ulin. lah, ayo gas ke mana wae lu mah. Biasa we neangan gehu haneut. Siap lah, ayo Siap. gitu mah lah. Naranaonan ieu teh maraneh teh euy? Biasa we Ieu ieu. ngobrolkeun anak naga Anak tuh. naga kieu. Oh. Heeh, cik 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 cik, kumaha ieu teh? Aduh, ieu ge aya ge anak jelema ieu teh. Lain anak naga. Aduh, mana anak naga tuh. Ih, geus dua lumayan. Yo, dengekeun. Euweuh nanaonan nya dibandingkeun jeung nu urang. Naon kitu? Naon? Eta mah kur anak naga nya. Ya, anak naga ieu loba ieu teh. Wah, nanaonan. Nu urang mah komo indungna naga anak ieu. Leuwih gede atuh nya. Bener ya teh. Asli. Indungna urang mah, lain anakna. Naga asli. Teu percaya uing ah. Sarua urang ge Ya. cacak ieu anak naga ya. Teu percaya maraneh. Oh, percaya. Oke. Nyaan anjing indungna itu mah euy. Kikieuan deui nya euy. Badag euy. Mantap nya.